Naon naon urang ieu mah. Aing urang. Aing anjing. Anjing. Aing najis. Aing najis aing balik. Kunyuk sia. Ini parah nih. Jangan kapol eueuh ieu teh. Usaha kudu kana naon atuh nya. Barongsok euy. Kana rongsok we kitu nya. Lumayan euy lah bari balik lah tambah lengoh. Usaha ge. Rongsok barongsok ieu usahanya ieu bogana. Kana rongsok we kitu euy. Daripada eueuh euy. Usahanya ieu jalmana nya bogana nya. Punten. Punten. Mana nya? Kang, manawi rongsok nu saya? Iya mah numpang ngumpul yang usaha gitu. Oh, nuju milari rongsok Kang? Muhun Kang, abi teh kaleresan abi teh keur ngider kapol ka dieu teh, tapi kosong teu araya ieu teh nuju acan musim meureun. Lah ieu mah burabari we sambar ieu ngalangkung gitu kan tambah kosong teuing mobil gitu geuningan. Manawi atuh bade dical rongsokna. Oh, mangga peryogi mah. Maksud sabaraha sadayana Kang? Geus we kieu ayeuna mah lah da diborongkeun nya. Hah? Paling meureun dia kena 200-an lah. Ya sok atuh Kang. Oh, 200-an we paling nya. Oh, 200-an. 200-an. Kan meureun wayahna meureun abi nitip heula, abi tidur heula ka palih ditu. Siap, Abi mangga. Candakkeun di ditu Siap. sakedapnya. Ya, ulah lami. Abi dicandak deui ka dieu. Mohon. Mohon. 200.000. Lumayan teu puguh-puguh, menang milik 200.000. Ah. Mana rongsokna? Nah. Oh iya. Wah, lumayan rongsok ieu mah. Rongsok. Ieu masa paling ge 300-an. Ya heueuh atuh. Di aluminium tah. Heeh. Geus Coba harus kena tanu dua mah. Aing Ya, keur butuh duit. Geus ah. Heeh. Heeh. Wah, lumayan euy. Ieu ieu aya batian lumayan ieu mah. Gede. Oke, ieu rongsokna. Hei. Naon ieu di beberapa kieu? Menang meuli urang mah. Menang meuli ti saha? Menang meuli ti si Isal. Rongsok aing kehed ieu geus dibeli ku aing tadi ti si Rongsok Didi. aing kumaha ieu menang meuli. Geus dibeli ku aing, pasti duitan ku aing tadi Si Didis 200. Si Didis. Si Didis pan gua beukeun rongsokna geunaan. Tanyakeun ka si Isal ieu mah rongsok si Isal. Ih, geus diduitan ku aing ieu mah. Teh nyaho naon urang ieu mah. Geus diduitan ku aing Urang. Aing anjing aing ieu mah. Urang. Aing ieu mah. Eta tuh. Oh, aing bagian ngaronda jaba malam Jumaah deh ieu teh. Aing bagian jeung si Kipli mah sok rudet aing mah. Hese disampeurna geunan. Borangan si kunyuk mah. Ku aing paksakeun aing mah. Sampeur pokona mah. Nya rada karareueung ieu teh aing mah. Minyang seling euy. Oh. Aduh. Sampeur ini kudu euy, kunyuk lah. Ah, bagian ngaronda di peuting ayeuna teh. Si kunyuk pasti nyampeur ieu ka aing geura. Cuman ayeuna mah marengan Jumat Kaliwon. Aing keueung aing ngarondana ge jeung si kunyuk mah aing sok kalah ka betot-betot wae. Aing es we kitu lah. Koream ngarondana ge. Si aing si nyampeur si kunyuk ka dieu euy. Da heueuh teh aing geus tiiseun. Molor aing moal jauh sia eta mah. Teangan ku aing si kunyuk teh. Moal eleh geleng aing mah. Cek aing ngeunaan si kunyuk pasti nyamper ka aing, kunyuk kunyuk cek aing ngeunaan. Aing pura-pura hees wae ah. Ampun ah. Bisi sangka kursi itu ka deuleu. Tuh nya cek aing ge bener si kunyuk mah keur molor. Ah, nya ku aing gawean si anjing. Oh, si kitu teh euy. Ah. Anjing goblok. Anjing. Goblok teh anjing kalakah gitu kuyuk teh. Hah, anjing mau bangke modal sia. Cek aing ge. Geuwat ngaronda sia mah. Anjing pan aing teu purun anjing ngarondana. Geuwat aing sorangan oh batur. Buat buat buat. Malam Jumat mana aing teh kunyuk. Apaan heueuh aing ge embung sorangan mah ih. Buat cong idang heula. Eh si Nur ka mana? Eueuh, ngolor. Buat buat. Buat kitu lah. Siap masuk ngaganggu we kesenangan batur main tunduh anjing aing ku. Tuh nya cek aing ge. Embung aing mah embung jadwal teh jeung aing ih. Jadi cek aing sih. Ah, buat buat buat. Aing sarewe lah. Tunduh aing ge. Ku aing dilaporkan ka RT anjing teh ngaronda. Sok buru-buru buru-buru. Anjing ngaganggu wae sia mah. Tuh bagian sorangan. Anjing parwe kan itu dagenan nyokot merelek dagenan anjing parwe kitu kunyuk. Heuh pan aing ge aya di dieu di tukang. Tuh sia we juga aing nungguan di dieu lah. Ah nah hadis aing ge sieun. Anjing parwe kitu. Nah imah saya teh parwe kitu kunyuk teh. Sia we juga lah. Ah Aing nungguan di dieu lah. Sia masuk kabur ku aing dilaporkan ka RT karena mau perelek anjing. Mana heula kunyuk. Aneh. Ayo we aing. Sakit ini tuh. Lebang kieu aing mah ih. Geuwat, idacan kabeh. Gimana deket makam anjing di dinya mah. Apaan heueuh nu panungtung kuduaan aing mah kuduaan, kuduaan. Sia we lah aing. Ah embung aing mah. Deket makam imahna kunyuk eta mah. Iya anjing jam-jam sabaraha. Geuwat lah sia. Aing putih. Nah, mah tuh kunyuk. Ini sia kan itu ah. Aing nungguan di dia ah. Embung bang. Anjing anjing. Anjing. Bareng bareng duaan. Duaan duaan duaan. Aing anjing. Bukan aing anjing aing balik ah. Kunyuk sia. Anjing anjing. Kunyuk. Sia. Anjay.